baru jadi batu bata cuman 25 tahun. Jadi kenteng, aku nanya bukan jadi kenteng. Ece ece. Keamanan. Kenteng. Oh, makanya C. C. Sudah berapa tahun jadi celeng di sini? Saya jadi babi udah 5 tahun. Cuma Itu nama kece. Ulah celeng emang aing babi buntung. Ih, aing lamun lain lamun lain juara. Kenteng salah make K. Ulah make Make C salah. Tuh, tanya tuh. Tanya aja mama tanya. Cek leuy aing. Aing mah geus hiji bae, dua bae. Ari eta anu sok jadi sarkam teh naon? Woi, lain Oh. sarkam nu kos kitu mah sarkawi. Woi, Iya ya pun manehna kan Anu tukang jaga teh tukang jaga. tah. Setiap juragan datang buka pintu. Buka pintu. Tanya nana ngaranna. Sari Sa Sarikam. Sariman. Lain Sarimin. Sapam, Bu. Oh, sapam Bu. Sapam, Bu. Atuh buna mulai di bawah. Sapam Dari bae. sapam Bu. Sapam. Sapam bae. Sapam bae. Jadi sudah berapa tahun jadi sapam bae di sini? Sudah 25 tahun gak bae-bae. Rada edan ongkos saya mah. Aduh, mana becong edan nih? Saya mah marah-marah bae diajak ngobrol mah ih. Betul marah teh ngomong kos gitu atuh bingung nembalan. Tadi cenah sapam bae. Aduh. Mana? Ada ya? Hitungan duit bae tak aing matung ke gue dengan tolol. Ini segala paket. Woi, Bi Siti, ka mana Bi Siti? Lamun lamun dagang leupeut dihareup langsung beak. Lain nu meuli di data tincak jelema. Ih, Bi Siti deui dagang leuputna beak. Ting bating. Padahal mah aing ieu naon teh nyaho mah. Simpanan bapak, simpanan bapak ieu bapak hajat aing. Cek bos Samir ge manggil sinar muda, asal ulah tinggalin Abah Menel. Pan Abah ulah make underwalk walk. Atuh iya. Ini menang tari aing. Keur keur kamari bule aya nu ninggal tetangga aing. Bajuna emang nu paling dibawa bae geus dipake. Itu mah asal anu ninggal ditambah sih. Jorok, anu ninggal bajuna didorot, dicopot, dipake. Atuh meuli mah aing kudu mahal. Ya, ya. Dengekeun ku ceuli. Lain ku mata. Kok ngedengekeun mah ku ceuli, Bu. Eta mah sapion. Lain sapion ieu mah. Atuh coba ieu bapak di kobel atuh kumaha. Dengekeun ieu gendek ngobrolkeun masalah Bapak Mas Karta. Coba kumaha, Bu? Coba bayangan. Nih, daripada bayangan mah bayanganmu. Aduh, ulah bayangan. Anu dipikirkeun teh. Bayangkeun. Coba bayangkeun. Sabulan geus teu balik-balik. Emang teu di kobel? Teu aktif. Teu aktif pun dirojak pun ke bambu. Anu Kira aku HP dirojok. Di BL maksudna. Teu aktif. Oh, teu. Checklist. Oh, checklist. Checklist sabaraha? Checklist hiji. Kamari checklist tilu naik motor kabeh. Sorry. Marah ieu. Naon aing mah teu ngarti suka checklist. Pantes udah nyawa. Tah. Angkat kobel. Apa apa. Apa. Halo halo halo. Oke, oke. Eh, lainnya mah lain telep, ieu mah lain telepon mah. Ayo mau mobil ambulan lewat. Halo? Halo. Apakah di situ bencong gila? Atau kumandek mulu jadi mah asbak. Pada amat ya HP merek. Ini ya HP merek Topo. Eta mah ieu teh surup. Halo, Halo? Siapa itu? Itu di situ siapa? Situ siapa? Nek nanya, nek nelpon. Di situ siapa, di sini siapa, datang ke esok pas apa siapa? Ih, lagi orang lagi tidur diganggu aja. Mau apa sih? Ih, Bapak pulang dulu Pak. Ini ibu melahirkan. Siapa? Ibu melahirkan. Yang benar? Iya. Ih, benar. No, kakinya berdarah. Serius? Iya, melendung kakinya no. Di saya tunggu di perapatan ya. Perapatan mana Pak? Hah? Perapatan mana? Arendong. Di Jauh amat. Nah, budi dulu sih ke Harenong Harenong. Perapatan Cikuak meureun. Ya tuh mana kali itu pamarayan sekalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Pak. Halo. Wah, pulsana beak ieu mah. Atuh panjak lenong mau keluar. Pi? Mami. Di mana bae, Pi? Aduh, di arep.